Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin. Faslun ariyataji fasal. Fi syuruti sholati tetep dina mertelakeun pirang-pirang salatna sholat. Asyartu ari ngaran syarat eta mah perkara tawaqqufu anu ngadago. Alaihi kana itu manon sihatus sholati sahna sholat. Walaisa sareng sanes itu mate eta minha bagian tina itu sholat. Waku dimat sareng ayana dipayunkan non asyurutu pirang-pirang syarat alal arkani tinumang pirang-pirang rukun. Liana kulantaran sa estuna itu surut teh eta aula nulangkung utami bitakdimi kalawan dipayunkeuna. Idi syartu karena ari syarat mah eta mah perkara. Yajibu anu wajib naon takdimuhu mayunkeuna itu mah ala sholati tinimang sholat. Wastimroruhu sareng ayana narima tetepna itu si emak. Pihak na itu sholat surutu sholati ari pirang-pirang sanatna sholat eta khomsatun aya lima aduh hari selesai jina khomsa eta toharutun suci an hadasin tina hadas wajina batin sarang junub at toharutu ari ngaran toharoh lugotan dina cek lugotna eta an nadopatu kadar kadar bebersih wal hulusu sarang ayana ucul minat danasi tina raregad pasar anjing aringaran toharoh ceksara etarok ulman i ngalengitkin perkara nunyegah ngalengitkin perkara nunyegah almutarot tibi anu narima kaurut-urut alal hadasi kana ayana hadas awin nadsi atanapi najis wal ula mangka arinu awal mangka arinu awal ayat taharatu ketegesna susuci anil hadasi tina hadas eta al wudu uudu wahua ari wudu bidomil wawi kalawan dibaca domah wawu eta istiqmalul ma'i ayo nanganggo cai make kena cai pi akdo indina pirang-pirang angga otak masusotin anu dihususkan nuktatahan tingkah nabari anudi kawitan biniatin kalawania wabi patiha sarang kalawan dibaca patah na itu wau waduk maeta perkara yutawad do'u anudi gawe wudu naon bihi kalawan ma besok dipake wudu naon bihi kalawan ma wakana sarang kabuktosa naon ibtidak wujubihi kawitan wajibna kawitan wajibna wudu teh eta ma'ab tida'i wujubil maktubati sarta kawitanna kewajiban sholat nutiparduken Lailatul Isra'i dina wengian Isra wasurutu sareng ari pirang-pirang syarat nutu ayan wudu itegisna wudu kasuruti sholat kasuruti busi seperti pirang-pirang syarat adus eta khomsatun aya lima aduh hari selesai jina itu khomsah eta ma'un mutlakun cai mutlak palayar pauman kata bisa ngelengitkan al hadasa kana hadas wala yujiru sarang tebisa ngilangkan anansa kana najis wala yasulu sarang tebisa hasil saate wala yuhasilu sarang tebisa ngehasilkan sairat toharoti kana sakakarina ayana susuci walau masnunatan jeung sanajan eta ayana disunatkeun yupain lain naon illal mahul mutlaku angin naon cai mutlak pail yarpang wahua ari mahul mutlak teh eta mah perkara yaqau anu tumiba alahi kana ma naon ismul ma'i ngaran cai bila qaidin kalawan tanpa kaid wa in rosaho jeung sanajan ayana remes atanapi netes sanajan netes itu simaun min bukhoril ma'i
tina pirang-pirang ayana uapna cai. At-tahuri anu suci, al-mugla anu digolakkeun. Awis tahlaka tanapi jadi ruksa pihi naitu ma'it tahur non al-khalitu perkara nu nyampuran. Al-qaidin atanapi kalawan kait atapkeun kana bila qaidin. Aw bikawidin atanapi kalawan kait bimuwafaqatil waqi kalawan sebab ngakuran perkara ngakuran kana nyatana. Ngakuran kana ayeuna kanyataanna kama il bahri seperti cai laut bihilapi mah berbeda kalawan perkara layut karu anu tutur itu mah ila muqayyadan angin anu dikaidan kama il angin ayeuna anu dikaidan kama il wardi seperti cai mawar ghairu mustakmalin tur anu can kantos can ayana tur anu can kantos dianggo pipat ditoharotin tina kaparduan suci min rob yang hadasin tina ngalaikin hadas asgoro nuletik au akbaro atanapinu gede walau min tuhrin hanapiyin jeng sanajan tina susuci na jalma anu madhab hanapi lam yanwi anu teniat itu si Hanafi aw sobiyin atanapi budak letik lam yumayyij anu cantamij itu sobi litawapin pikun ayana atanapi karena arah-arah toa wai jalatina sinsar ngalengitkan najis walau mapuan jeng sana jan eta najisna tenu dihampura non anhu titu najis kalilan eta sekedik ayana ehalak kawanil mustakmali tegesna tingkah ayana cai nugus dianggo teh eta kolilan sakedik ayaduna kulatain tegesna cai nu kurang ti dua kulah pain jumia mangkalamun dikumpulkeun naon al mustakmalu cai anu kantos dianggo atanapi cai mustakmal pabalago mangkat terus nepi itu si mustakmal kulatain kana cai dua kulah pamutohirun mangkari eta cai teh eta cai nyucikeun kama sakuma perkara lau jumia lamun dikumpulkeun naon al mutanajis cai mutanajis nu kakeunaan najis pabalago mangkat nepi mutanajis kulatain kana dua kulah walam yatagoyar sareng ayeuna teu barobah itu mutanajis wain kolak jeung sanajan sakedik itu tagoyur ba'da tafriqihi sabada misahkeunna itu ayeuna kitu mutanajis fa ulima mangka dikanyahokeun naon anal istimal saestuna cai mustakmal teh eta layas butu tetep itu istimal atawa lebih mustakmal sami bae illa ma qillatil ma'i an sarata sakedikna cai ai wabak dan pisolihi tegisna sareng sabada narima pisahna itu simakmun anil mahalil mustakmali dina tempat anu ayana tos dianggokna walau hukma jeung sanajan pisah cek hukum kaan jawaja seperti ngaliwat itu simakmun man kibal mutawati'i kana pundakna jalman wudu auruk batahu atanapi kana tuurna mutawati wa in ada jeng sanajan balik diri itu simaun lima halihi kana mahala itu simaun awin takwala atanapi pindah maun min yadir tihiji lengan diuhro kana lengan usanisna nah muhun ayana dibahasakan walau hukman layaduru te ayana bahaya ilmu di siti jalman wahadas naun in pisolun ma'i narima pisahna cai minal kapi tina talepak lengan ila sa'adi kana ayana asta wala pil junubi sarang tebahaya oge pil junubi di ayana jalma junub naun in pisoluhu narima pisahna ma'un minal roksi tina sirah ilana pisotri kana umpamana dada mima tina perkara ya glibu anu galip pihina itu mate naon attaqodupu netes.
Parun arya tahiji cabang lau adhola lamun masukkeun saal mutawaddi ujal man wudu yadahu kana pananganna mutawaddi. Bikos dil gusti kalawan neja ngawasuh leungeun. Anil hadasi tina ayeuna hadas. Awala bikos din atanapi henteu kalawan neja. Ba'da niyatil junubi sabada niat junub. Awat taslisi wajhil muhdisi atanapi ngatilu kalian ayeuna ngawasuh rarayeuna jalma nu hadas. Aw ba'dal ghuslatil ula atanapi sabada ngawasuh nu awal. In qasada lamun neja itu mutawaddi al iktisara kana ngaringkes alaiha kana itu ghuslatil ula bila niatin kalawan tanpa niat, bila niat iktirafin kalawan tanpa niat nyiwuk cai wala qasdi ahdil mai sareng teu kalawan neja nyokot cai ligordin ahoropikeun pasejaan sanesna sorok maka jadi itu mah unteh eta mustakmalan cai mustakmal binisbati kalawan dinisbatkeun li gairi yadihi pikeun salianna tanganna itu mutawaddi walahu mangka eta tetep pikeun mutawaddi ayak sila ari ngawasuh mutawaddi bima kalawan perkara piha nu ayana itu yad bakia saidiha kana sakakarina ayeuna hastana atanapi balantar leungeuna itu ayeuna keteh yad wa ghairu mutaghayyirin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi syuruti shalah. Ieu pasal rek nyaritakeun syarat-syarat shalah. Naon ari ngaran syarate? Syarate asyartu ma yatawaqqafu alaihi sihatu shalah. Syarate perkara anu ngadago sahna salat kana eta perkara. Syarate sisah salat ngarago kana syarat. Contohna syaratna salat teh kudu boga wudu. Idza kuntum li shalah fagsilu wujuhakum wa aydakum ila marafiq jeung saterusna. Rek salat teh kudu boga wudu syaratna teh. Berarti hayang sah salat teh kudu boga wudu heula. Ketika jelema teu wudu heula berarti meskipun manehna megawe salat, salatna teu sah. Jadi wudu heula kakara ayana sah salatna mun bener ngalaksanakeunna. Jadi ngaran syaratna perkara anu sahna salat kadago kana eta perkara. Syarat teh salat kudu ayana boga wudu kudu bersih. Berarti wudu heula memeh migawe salat. Sabab salat teu sah lamun teu wudu. Tapi walaysa minha eta perkara teh lain bagian tina salat. Nah, dari salat maca kamari aqwalun wa amalun muqtadalun bi takbir wa tahmid taslim. Salat maruku, nangtung, sujud, bawacaan eta. Lain syarat. Jadi salatna eta rukun-rukun salat, gerakan-gerakan, ucapan-ucapan. Ari syaratna beda deui kitu. Lain bagian salat. Tapi meskipun lain bagian sholat, tapi menentukan karena sholat cek tadi. Nah, dan sholat mual sah, mual jadi tanpa dibarengan ku syarat. Meskipun syarat itu sendiri bukan ayana sholat itu sendiri. Waqudimat asyurut alal arkan, syarat dihelakan, tinimang rukun. Hampir sakabeh kitab, saya memang ngebahas rukun, pasti syarat hilang. Dimimiti ayana kitu Islam jeung naon ayana kudu suci tina hadas jeung mulia-liana. Nah diheulakeun li annaha aula bi taqdim sebab syaratna lebih utama dipayunkeun. Nah ini syartu mayajib taqdim ala salat sebab syaratna perkara wajib diheulakeun tinimang salat. Syarat heula urang ge mun ayana naon mun ka perusahaan pan anu dieukeun teh syaratna heula hayang ditarima teh kan syaratna gawe di dieu ge usia ge foto biasa syarat heula diheulakeunna teh ari gawe mah kedeui tarima jeung teu naon
Tak syarat wajib dihilangkan. Ini memang salah. Yang dari syaratnya kudu istimtoro. Kudu tetap, kudu terus-terusan ayah. Selama orang migawe sholat, eta si syarat kudu terinapel, eta si boga hadas, eta si Islam, gitu. Kudu terus-terusan, timimiti ayun a nalapad Allah nepikeun ka ayeuna bar jeung ayeuna assalamualaikum teh kudu teuluy aya ngengket si syarat teh. Matak tina sapalina mah tina saperti kitab sapina mah aya syarat aya rukun, ari rukun mah mawajaba wan qotoa, ari syarat mah mawajaba wastamaro. Rukun mah perkara wajib tapi in kito in qotoa pegat-pegat. Nangtung, bisa nangtung teh maturin nangtung, pindah karena ruku, nulis ruku teh, pindah, pegat-pegat, tuh ya enak karena sujud, pegat-pegat. Tapi lu syarat mau aja pak, wastamar, perkara wajib baru turut terus-terusan aja istimewa. Selama orang megawi sholat teh, tasar ku turun ngengket, lesot syarat, tersah aja nih sholat. Wasi merau pihak yang kau tetap neta, ya nak perkara pihak itu aja nih. Surutu sholahum satun syarat sholat ayat 5 kahiji tuharatun an hadasin wajinabah kudu suci tina hadas jing junub rek hadas letik rek hadas gede. Ayatnya nerangkeun toharamun toharoh ceklogot an nadopa karena bebersih bebersih orang rek mani rek wudu rek ngepel rek ayana kete rumah wadah toharoh ya cek lu got lebar siapa daharah orang beakan toharoh kene bab toharoh ta. Walhulu sumina danes atanapi ayana ucul lesot tina ayana kokotor toharoh kene na baju ayat tai kotok ayah ayana kotor kurang dihalikan toharoh ngehalikan kokotor gitu. Cara na tu lamun ayana kita tina piki kudu kumani kete tina awak ayana ngalingkan kokotor atanapi mungkin toharoh secara batin mun hate tina rodail penyakit hate toharoh kan tapi ayana lawasyaan ayana toharoh cek sarana rabul man ilmu tarotib alal hadas awinansi ngalingitkan perkara nyegah anu kaurut-urut tina hadas atanapi najis hadas jeung najis teh man'i tateta nah man'i panyegah urang kana teu sahna sholat eta kumaha yang sisa sholat teh cek tadi kudu ayeuna kitu toharoh carana toharoh leungitkeun eta ayeuna si man'i nu nyegah nyaeta hadas jeung najis teh ucaranya nyata wudhu lakun ayana hadas setik lamun najis gede ayana kucara ayana mani lamun najis ayana nyana dihalingkan deh kumah tah ngalingin kena eta ngalingin kena hadas ayana teku wudhu orang gitu atanapi ayana ketu lamun junub kumani atanapi ayana najis ayana na baju disusuk buahna teh eta toharoh ceksara. Walaupun ayat toharoh anil hadas al-wudu kaiji cina toharoh tina hadas cek tadi ngebersihkan nunyegah tina hadas ngarana teh ta wudu ngarana numana wudu teh bidomil wa domah wawna wudu nah ngaran wudu teh isti malul ma pia doin mah suso make kencai dina anggota-anggota khusus muktatahan binia bari dikawitan kunia makekeun cai dipakekeun ngumbah anggota khusus timiti ayeuna kitu beungeut leungeun jeung ulian diana bari diniatana teh di mimiti teh ku niat atak niat wudu pan inda gosli awali juz'in minal waji nalika ayeuna ngawasuh kawitan juz minal waji tina beungeut pas nyokot cai antelkeun kana beungeut di dinya tania nawai turab al hadasil asghari fadlillahi taala teu bisa cenah ku sudampek niat abdi salat ayeuna niat abdi ayeuna ngalikeun hadas leutik eta pikeun salat mana teh jadi di beranan ku niat kumaha lamun teu beranan ku niat teu sah
datu muktatahan biniat gitu. Nyage anu dikumbana beungeut bahna teh bener anggota-anggota ayeuna wudu. Tapi henteu muktatahan biniat teu sah wudu. Atanapi wudu teh bisa dibaca wudu dibatahkeun. Mun wudu mah mayu tawadu bi eta teh cai nu sok dipake. Cai nu sok dipake wudu ngaranna teh wudu. Wudu mah pagaweanana, wudu mah alatna cahina. Wakana ibtida wujubihi mah ibtida wujubihi mah tubi irata. Setara awal diwajibkan wudu teh bareng jeung kawajiban ayana sholat nyeta petingan isro. Cek kamari nasarahna naon hikmahna. Bet ayana lamun rek sholat kudu wudu heula supaya munasabah. Sareng ayana kajadian kapungkur Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul oge bade berhadapan ka Gusti Allah teh di belek heula manahna di ayeuna beusian ku jam-jam diisian ilmu hikmah jeung sabangsana terus ditutup terus siap berhadapan Gusti Allah kayaan suci atuh urang ge salat teh seolah-olah munajat berhadapan sareng Gusti Allah atuh ayeuna Allah nu Maha Bersih innallaha thayyibun yuhibbut thayyibat urang ge kudu bersih sarana lamun secara zahir wudu. Munasabah teh akur antara pagawean urang sareng ayeuna kajadian Kanjeng Rasul ayeuna pertama kalina dimiti kewajiban eta salat sareng wudu. Wa syurutu syarat-syarat wudu teh kasurut ilgusi seperti syarat adu som 15 sami. Naon tah aduha maun mutakiji cai mutlak. Naon cai mutlak teh? Cai mutlak teh mutlak teh ngaranan cai. Embel-embel gitu. Setiap lamun cek tina ayeuna takrib mah setiap cai anu bijil ti langit nyumber ti bumi eta cai mutlak rek kumaha wae buktina eta rek di mana cai mutlak. Cek di dieu mah palaya faul hadas teu bisa ngaleukeun hadas wala jilun nasa teu bisa ngaleukeun hadis waya suruh sirat tarah teu bisa ngasilkeun toharuh mulianna sok sanajan sunat ilal mutlak kecuali cai mutlak. Berarti cai mutlak teh cai anu bisa ngaleungitkeun hadas, cai anu bisa ngaleungitkeun najis, cai anu bisa ngahasilkeun urang bisa ibadah ayeuna ibadah naon wae rek wajib rek sunat. Eta ku cai mutlak. Akara teh ayeuna bersih eta. Mun make cai mutlak rek hadas leutik, rek hadas gede gitu. Wa wa ma ya kau ngalahi ismul ma. Naon teh cai mutlak teh? Cai mutlak teh perkara nu tumiba kana eta perkara teh ngaran cai bila we kalawan tanpa kait. Cai mutlak mah ngaran cai anu eueuh embel-embelna. Cai teh cai we. Teu kieu cai kopi eta mah aya ayeuna kait kopi. Gitu. Cai mawar, cai ayana kitu limun, cai panta, cai seprit, eta mah aya kait, ieu cai we. Gitu. Encan ayana kitu aya kait, boh ayana kitu nu mukhalid atanapi nu mujawir cek paribasana gitu. Eta cai mutlak, cai nu eueuh embel-embel. Sebut cai mutlak. Gitu. Cai hujan, cai ayeuna wahangan, walungan, cai sumberan, cai ayeuna kitu salju, loba, cai es. Wa in rasahu min buhoril ma sok sanajan eta si cai teh kitu netesna teh tina ayeuna uap cai anu suci almutan digolakeun. Eta sami we cai mutlak. Urang ayeuna naheun cai kana ayeuna langsung tutup pe geus sababaraha menit aya tah tina tutup langsung teh napol cai-cai kitu geus ku urang dikucurkeun di wadahan teh eta cai mutlak. Samangsa cai mutlak sah dipake ayeuna susuci ngalingkeun hadas ngalingkeun ayeuna najis tah atawa cai gerimis di urang malamun hujan sok aya tah tina dadawanan dikumpulkeun
caimut lah kayak itu nate nate sah ta. Suci bari nyucikeun eta awistala kapihil holit atanapi ruksak jadi ruksak pina itu mau tote non alholit itu perkara nyampuran atanapi bawa nate munabalong bawa nate luarna ayat tatangkalan naruragan tasi daun nate pikeun ka asup ancur ayeuna nyampurana teh eta balong teh tapi teu robah cenah teh kitu eta cemut lah keneh we kitu alqaidin hatana pi ayeuna kalawan kait kitu cemut lah bisa tanpa kait bisa kalawan kait ngan kaitna bimwa papatil wake akur jeung para buktina jeung kenyataanna sebenarnya maul bahri cai laut emang aya di laut jadi kulantaran tempat muapukeul wake mah cai laut cai walungan cai sumur eta semut lah eta cai ayeuna kitu keni wahna teh pedah na keni semut lah teh pedah kabuktiana ayana keni pedah kabuktiana ayah di sumur pedah kenyataan ayah di laut cai mutlak bila bima layut garu ilamu koyadan berbeda jeng anu tadi kaidan kama ilwardi berbeda jeng perkara anu tadi tutur ilamu koyadan ayah di kaidan namun di kaidan seperti cai mawar cai limun cai seprit eta lain cai mutlak nah bis di kaidan cai mawar sabab geus campur tadina mungkin cai mutlak tuluy dikaidan ku ayeuna kitu lamun sitrun limun ku limun lamun panta ku beureum lamun kopi di kopian roba ngaranna teh ieu cai naon ah cai we cenah teh can di naon antah na gelas teh leuwih ku urang da asupan kopi ieu cai naon cai kopi ah mokoyat ngaranna geus pindah geus ayeuna aya embel-embel tah kopi tah eta mah henteu suci tamat henteu nyucikeun tamat nah da geus dikaidan tamat atuh sama sakitu teu sah dipake wudu teu sah dipake ngaliteun najis kitu goeru mustamalin tur deui cek tadi cai mutlak teh ayeuna kitu nu bieu tah bari eta si cai teh can pernah dipake pipar di toharotin dipake kapuroan ayeuna susuci can dipake ayeuna minrob yang hadasin ngaleukeun hadas bohna teh bok leutik bok ayeuna gede can dipake mandi can dipake ayeuna adus can dipake wudu bohna teh kitu eta cai mutlak kumaha lamun geus dipake berarti ngaranna cai mustamal teman geus dipake mah cai mustamal teu sah ayeuna dipake ayeuna wudu paling kecarana aya dikumpulkeun teh teu sah dipake ayeuna ngaleukeun hadas ayeuna atana teu sah dipake ngaleukeun hadas kitu mun najis mah mungkin bisa wae walau minturin hanapin jeng sana jantina susuciena madhab hanapi daya macena urut mandi atanapi urut wudu ayana madhab hanapi dan cina lain madhab syafi'i erek hanapi, rek syafi'i, rek hanbali, rek ayana maliki ngus pernah dipake etan cema rek usahawae lain cai mutlak ngarana tapi cai mustama eta lam yanwi cina teu niat dari sami we teu niat oge geus dipake nah mohna teh teu niat kitu pasina teh aos sobiin lam yumayid li tawaf atana budak leutik anu ayeuna can tamit rek tawaf kaparangan budak leutik meureun ayeuna kitu de mania di ayeuna uduan ku walina kulantaran ayeuna haji tah rek tawaf da can tamit teh nyawe di uduan kitu tah cai urutna eta cai mustamal lain cai mutlakna da pernah dipake
intinya nu pernah dipake mah meskipun beda madhab nu make na atanapi ayeuna kitu budak leutik tetep statusna eta ayeuna musta'mal geus dipake. Samangsa musta'mal berarti lain cai mutlak. Samangsa kitu berarti teu sah dipakekeun ayeuna ngalikeun hadas. Wa ijalatina cin tambah deui cai mutlak di samping ulah pernah dipake jeung ayeuna teu dipake ngalikeun najis. Can pernah dipake ayeuna kitu ngalikeun hadas jeung can pernah dipake ngalikeun najis. Walau makuan ahli sanajan najis sudah hampura. Najis sudah hampura bona teh ayeuna kitu. Najis ayeuna sesatuan anu teu ngalir darahna. Kalajengking, cak-cak, kutu, tuma, bohna teh. Pakeun eta ta bohna teh, si cayana teh. Anger eta ayeuna statusna lain cai mutlak geus kitu mah. Cai mutlak mah ulah pernah dipake we geus. Ulah pernah dipake ngalikeun hadas, nek hadas teh kana sedih, ulah pernah dipake ngalikeun najis. Eta. Sok sanajan ayeuna najisna nu dihampura tetep eta ayeuna teu meunang. Mun hayang ngaranna cai mutlak. Qalilan aya halaqani mustama qalilan, aya dunang kula teh ieu eta mah rek saeutik cai mustamalna teh tegasna kurang ti dua kulah buahna teh kitu. Sanajan kitu atanapi rek loba rek saeutik rek loba asalkeun can pernah ayeuna kitu dipake atanapi teu najis kakara cai mutlak. Mun pernah mustamal dipake atanapi teu najis eta geus lain cai mutlak. Atau imbasna teu sah dipake ayeuna keun hadas tapi najis. Ngalikeun najis mah bisa dipake ngalikeun hadas. Ngalikeun najis mah bisa wae ayeuna diseblok ku cai eta eta kotokna palester. Diseblok ku ayeuna kitu uruturu nya mungkin bisa wae. Fa in jumi'al mustamalu pamalaga kulataini pamutahhirun maka lamun eta cai mustamal teu dikumpulkeun nepikeun ka nepi dua kula ta eta statusna jadi suci. Cek tadi cai mutlak teh cai anu ayeuna ulah pernah dipake ngalikeun hadas atanapi ngalikeun ayeuna kitu najis. Lamun geus dipake ngaranna cai mustamal, ngaran cai mustamal teu sah dipake ngalikeun hadas teh kumaha yang bisa deui dipake? Da weudeuh atuh caina. Kan eta etana bae teh. Tah lamun dikumpulkeun cai mustamal nepikeun ka ayeuna nepi dua kula, statusna ayeuna jadi suci. Urang wudu tanean we bae teh. Wemer. Kitu. Geus wudu teh. Isukna atanapi ayeuna kitu lohor wudu asar wudu deui. Magrib wudu di tanean deui dikumpulkeun geus loba dihijikeun tah. Kana bak atanapi kana deum atanapi kana wadah sakirana leuwih ti dua kula we. Eta. Dua kula teh kira-kira ayeuna 216 liter lamun dibulatkeun mah 217 liter. Sabab ngitung ayeuna kitu panjang lebar jeung jero kudu sasiku saparapat 60 cm. Ayeuna lamun 60 kali 60 tilu ayeuna 3600 3600 kali 60 216.000 cm berarti 216 liter. Baheula cek ku rumah sadreumeun cenah teteh. Sadreum leutik nu panti minyak. Atanapi ayeuna sok aya anu bak mandi anu eta kan aya nu sedang leutik sedang badak eta nu leutik geus kasupeun nu leutik teh sabab eta ge meureun geus hati-hati tunyatanya bisi teu dipake meureun kalina ta eta batasana eta we bak leutik nu leutik geus sakitu bak leutik nu kitu dua kulah teh amun dikumpulkeun kabayang we wuduna teh sabaraha jelema kakal jadi suci. Mustamal, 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 hijikun deh. Pamutohiru, jadi suci. Mangga dipake wudu deh kayak gitu. Kama lau jumi amutan najis sakumaha lamun cai mutan najis dihijikan. Pabalaga kulaten turun pi dua kula.
Eta ge sami walam ya tagwe jeung teu barobah. Aya cai meuta najis kakeunaan najis tuna urang teu saemeh. Oh cenah kakeunaan najis nama ka naonan bohna teh lah najis nama tuna dikumpul-dikumpulkeun tah. Oh ka hiji waktu eueuh cai ya. Geus sababaraha minggu ingat cai na ngumpul-ngumpulkeun ku meuta najis teh dihijikeun aya dua kulahun leuwih ngan syaratna eta mah walam nyata goyang mah barobah kade. Lamun barobah mah barang dihijikeun teh rasana jadi beda, ambeuna jadi beda, eta warnana jadi beda. Tetep eta mah tuntan najis mah. Tapi lamun ayeuna kitu teu barobah, halus aja jadi biasa, tak kakarat. Wa in qala bada tafriqi yang sanajan saeutik eta ayeuna tangguh sabaraha misalkeun. Matak paul lima bisa diketahui anal istimal layas butuh ilama kilatilma mustakmama tu bisa tetap lintanti sata seetik na cai. Jadi ayah kecap mustakmal te tina cai seetik. Dari cai lopama jarang mustakmal. Orang wudu nabalong atanapi nabak cai berhenti wudu. Pan leuwih tah ti ayeuna dua kulah. Teu kudu balik deui tah si cai teh kana balong atanapi kana ayeuna kitu bak. Eta mah teu mustahmal tah. Ke status mustahmal mah ketika kurang ti dua kulah kitu si caina teh. Lamun ayeuna caina kurang ti dua kulah, mungkin saemer bohna teh atanapi sa jola sa peranti aya budak mani orok bohna teh. Ka kitu wudu di dinya balik deui ta eta mustahmal. Ari cai loba mah henteu. Mata bisa dikanyeukeun yen ayeuna kitu mustahmal teh dina cai saeutik kitu. Ae wa bada in fisolihi anil maha. Tegasna sabada pisana eta cai tina tempatna deui. Al mustahmal geus dipake. Tambah deui di samping saya nasa etik karan mustakmal teh geus in pisol tina tempatna geus pindah mun beungeut geus kecelakaanna kitu mun leungeun geus netes ya anak kitu walau hukman sosial secara hukum kan jawa jaman kibal mutawadi seperti ngaliwatan eta cai teh karena pundakna jaman wudu aya cai kurang ti dua kula ngalewat keuna tah kalau jama ayana kitu nuduh kana pundakna kitu lain kita tuh kaan jawa jaman kebang tahu di seperti ngeskaliwatan kana pundakna urang teh wudu ngecelak kana bana teh tatak urang wudu aurat batahu ngecelak kana tubur eta geus pindah tuh alina beungeut keneh mencan kitu da beungeut keneh mah can ka itu mustahmal geus in pisol kakarata celak pindah kakarut mustahmal. Jadi misalnya mama di China ayah kurang tiga kula, kedua mis in pisol China teh, tina ayah anggota nu diwasuh nate, gitu. Mungkin in pisol pindah karena dada, rekana ayah nanti tutur karena nama. Wain ada lima kali sok sana aja balik nade, ke tempat nade, mana tekan berde. Barang iya teh boh nate ting kumah atau ting di luar negeri ting di angkasa, pindah deh karena banget, mustahmal. Awin takola min yadini oro atanapi pindah si saya teh ti leungeun ka lainna urang ngumbah leungeun ka tuhur barang kaluar kitu ka tuhur teh pas ngaluar kitu ngecelakan kenca mustahmal kenca teh jadi cai lobo mah teh hari iwang kitu kada cai na lobo eta mun masalah mah mun cai na eta saeutik. Nah, tak itu walau hukuman layak turuh pil muhdis in pisalul mak minal kap gelasain tenanawan ayana kereja ma ayana nu hadas pisah na cai tina ayana dampalengen ila sa'id kana ayana asta kurang ayana buka hadas ete woi ayana wudu bah lengen tina lengen depan ngucur teh mun mah lengan pangucur kana pieu or kana ieu asta
karena lengan balantar ini itu terang atau malah mista mata. Tapi lamun geus pindah tidak leuhun ka tuhu karena leuhun kenca cayana teh teu mista. Ari ayeuna anggota eta kene mah disebutkeun mista. Wala pil junub atana pi ayeuna deui teu jadi bahaya. Pi junubi ayeuna dina kaayaan junub teh naon in pisolo minarosi. Pisana cai tina sirah ya naon sadi karena umpamana dada. Urang junub teh ya dus. Mani sirah basihan ngucur tah kana dada tah. Ngaran cai pan di atas ke bawah cai mah sifatna mustama teu mustama nah dari anggota junub mah kabeh dari kena teh hiji kare kena teh eta geus kabeh awak kitu jami mubadaniha eta sakabeh badana kan eta tami mubadanihi kan mata teu disebutkeun mustama teu nanaon mimma yaglibu bihi taqadub dina perkara sok kalib ayeuna eta perkara sok ngecelak sok netes biasa cai atuh ngaran cai gitu. Yes, dina saanggota mah teu nanaon. Tapi lamun geus pindah jeung katuhu kangen kenca geus beda ngaran teh. Katuhu jeung kenca beda, sama kan. Eta. Parun ieu hiji cabang. Lao adhola mutawatiyah tahu lamun mah jaman wudu ngasukeun leungeunna. Karena cai maksudnya teh. Ikos ilgusi kawan ayana neja ngumbah leungeun anil hadas dina hadas. Urang teh rek diha urang teh boga hadas teh kudu. Rengan aya cai teh. Jiga nama ieu teh carita caina kurang ti ayana kitu. Dua kulah ieu mah caritana teh lamun nempo ieu mah. Aya caina emer teh. Urang ayeuna rek kudu, urang dasukeun leungeun teh. Kana cai teh. Gus, bikos ieu Gusti tapi niat kumaha leungeun? Anil hadas tina hadas. Teh eta kumaha? Meh ngat meh ka hati cicil langsung karep ngagajuh ulah ka dieu teh. Soro mustamalan binisbat digori ya di teh eta cai jadi mustamal. Dinisbat keur ayeuna leungeun mulianna. Keur katuh mah henteu nu diasukeun mah. Ngan keur kenca keur suku keur beungeut mustama eta nah da tadina kosdil gusli eta niat aya nang ngawasu ngumbah sedengkeun eta cai kan kurang ti dua kulah kitu posisina eta lamun ti balong mah loba teu nanaon ari caina aya kurang ti dua kulah maka kitu jadi eta teh silengan katuh diasukan ulang wudu niat urang ayeuna rek kumbah tina hadas wudu kayak gitu berarti tak eta cai mustamal nisbat keur salianti leungeun katuhu keur leungeun kenca keur nuliana keur ayeuna sirah keur suku mustamal eta napi Allah bikus din badan eta junub henteu ieu mah neja mah kitu henteu neja ngawasu ieu mah tina hadas henteu kitu. Tapi sebenarnya niat junub berarti ya mah cari tenalin wudu junub berarti ya mah tek mani berarti ya mah urang mandi aya cai sajulang kurang ti dua kula urang beuh hadas gede junub teh tuluy ya, urang teh asup ka deui nya asup we ka deui nya teh kitu aw because din atanapi ayeuna teu kalawan aja badan niat junub sabada niat junub eta niat teh urang teh nawae turab al hadasil akbari bus sekalinya eleng kitu kana-kana mana kita lah teu dieu euy nuhun sarana teh bigosin ya ibadah walau mutawat di kalau badan itu junub bahu mana kalau wala sun badan niat itu junub buat talikun biar hola wala tinggal sukun sabada niat junub itu
Oh, Nabi Kosin atau Ben tenja ayana ngayakan hadas mah badan niat junub, sebadan niat junub kurang taniat tuh niat tuh propal hadasil akbari tuh ya diasupkan lengan sarwa tuh pasti kena lengan pantadin lengan tuh ya diasupkan lengan gitu eta sami sarwa cari tanggung ku anu ya mah wudu anu ya mah adus gitu asupkan lengan gitu tapi ari mun wudu mah tadi niat ayeuna ngaliran hadas ari junuban niat junub cabe we anger geus sama dan geus niat pan geus niat atuh kalau kan niat mun rek umah omek kieu mah kitu heuna katanya awa taslisi wajil mudisi atanapi ngatiru kalian rek umah beungeut jaman hadas tegasna nyaeta ngasupkeun deungeunna teh sabada ngatiru kalian cenah cek sarahna teh urang ayeuna numah beungeut ka hiji ka dua ka tilu mustah numah beungeut tuluy diasupkeun deungeun geus punggung tamat tak geus dipake numah beungeut mustah mah sami mustah jadi kabeh jawabna eta nu handap kabeh. Terus deui masalah mulaina aw badal geus sadilah atawa sabada ngawasu nu awal. Urang ngumbah mimiti rek leungeun bae rek naon heuh eta eta nisbatkeun nu lainna ayeuna eta ayeuna kitu kitu. Mana bete? Kahar bacaan beres. Awada masih wajib sabda ngawasun awal. In kosodal iktisor alaiha lamun ngamaksud. Eta si mutawadi rek ayah ngaringkes alaiha kaneta gua sih luaran. Ima reak niat niat ngubah, niat ngubah ya mah. Bila niat tikiropin lah niat nyiuk. Niat ngubah ya mah niat ngubah wae gitu. Lamun wudu teh gitu, niat wudu lamun adus niat adus gitu. Eta sami eta oge gitu. Geus dipake ngumbah ka hiji berarti eta status cenah mustahil. Bila niat tintiropin kalawan ayeuna lain niat tintirop. Lamun hayang aman mah kudu niat iktirop. Niat iktirop nah niat nyiuk. Ngan hese yang bedakeun mah. Are niat ayeuna kitu ngumbah mah ngalengkeun hadas atau tapi ieu geus puguh sejak urang teh heueuh ngumbah ngasupkeun kitu teh niat wudu niat mandi beda jeung niat iktiraf niat nyiuk mah nyiuk teh urang nyiuk ieu mah kitu teu niat ayeuna kitu eta ngan niat midahkeun wudu midahkeun cai rek deukan awakeun kitu disiuk kitu mah teh. Tak eta mah henteu, mah teu nanaon niat ikhtirofna kitu. Padahal di antarana cek tadi nu mustahil teh kan hiji ayeuna kitu cenah kurang tiba kula. Kaduana ayeuna kudu geus ayeuna pindah cenah katiluna ulah niat nyiuk kitu. Dalam niat nyiuk mah henteu jadi mustahil kitu. Walakos diadil mari jeung teu neja ayeuna ngalap cai teu maksud nyokot cai kitu. Ligorin aorob pikeun pasejaan musanisna. Tah nu kitu ayeuna kitu sorok mustakmalan. Kitu. Eta si cai teh jadi cai mustakmal. Lah intina mah ketika ayeuna kitu cai kurang tilu kula pernah ayeuna dipake ngumbah bari geus niat gitu. Eta jadi mustahna. Matak alus nama ngeuse di politikan yang hiji wadah terus bolongan tunar tempat lubur tutupan ne ku urang. Aya aya kran kan? Aya non ember anu aya kranan aya nama. Tunar aya duluhan mun cai saeutik kitu. Tinggal tutup buka ya teh orang diharap masjid terus sama aman posisi lalu kok mau tutupan mengena malah pilih nggak ngecer
Misambi nisbat nih gaya ya dihita. Jadi nisbat ke lain anggota anu ker diasupkan ya tata nusta. Tapi lah kerana anggota ya tama hente ya tama. Menurut pertama diasupkan lengan atau siat anon tengah anon terus ya. Jadi anu lain lah wayana. Kuna yang dicain lain itu dah mustama. Itu. Namun kurang terima pula. Walau ayak sila bima pihi bagian saat dia kereta jama menang ubah. Kucai nu ayah nalengen pantari dasipin gitu, tak karena lainnya itu jadi mustama, kumaya kalengen iya gosok gede kadinya sing patra jadi kalengen eta, gitu. Wah gue erot mutakoh nyirin.